الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومواله. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Ya Fatahu Ya Alim, Ya Fatahu Ya Alim, iftah alaina fathan qoriba. Langkung tipayun sate acana, hayu urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka zat Allah Subhanahu wa taala anu parantos memberikan kanikmatan-kanikmatan anugerah-anugerahna ka urang sadaya, sehingga dina danget ayeuna urang sadaya tiasa menghadiri acara anu mulia ieu. Mudah-mudahan kehadiran bapak ibu sadaya mendapatkan balasan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Tehilap salawat sinarang salamna pamugi salamina dilimpah curahkeun ka junjunan urang sadaya baginda alam Nabi Agung nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para sahabatna, para keluargina, para zuriahna sampai ka urang sadaya selaku umatna, mudah-mudahan jaga di yaumil kiamah urang sadaya kenging syafaati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sate acan simkuring neraskeun kana cariyosan simkuring, nuhunkeun karena Allahna ka para bapak-bapak khususna mangga panitia nuhunkeun dibantu supados bapak-bapak tiasa bergeser ka kursi anu aya di paling kulon, ibu-ibu anu di pengker nu aya di paling wetan punten. Ibu-ibu nu aya di paling wetan nu paling pengker tiasa majeng ka payun ke bapak-bapak ngalih ka paling wetan sadaya. Mangga ieu sebagai permohonan ti ibu ustazah, saurna teh hoyong ibu-ibu rada majeng, rada maju mungkin supados gampil interaksi ina. Mangga ibu-ibu anu aya dina kursi anu di paling wetan di pengker mangga tiasa kapayun. Sok mangga. Sok mangga. Iya panitia anu dihareup kursina ditertibkeun. Hapunten ka jemaah khususna ya para ustadz, para kiai, hapunten pakai agah, masya Allah. Pak ustadz, pak kiai, hapunten, karena sekiran sopan. Tadi teh malah didambalkeun, hapunten. Masya Allah, hatur nuhun. Ayib kursi nu di sakola bisa kurang tiasa kadieukeun. Mangga. Ieu permohonan ti ibu ustazah saurna teh hoyong ibu-ibu di palih payun gitu. Para hadirin, para sepuh sadaya, simkuring atas nami Ketua Panitia Penyelenggara Sedekah Bumi Blok Kasungkat tahun 2024 mengucapkan banyak-banyak terima kasih ka sadaya jemaah anu masya Allah ya di luar ekspektasi, di luar dugaan simkuring katingali aya jemaah anu ti Cikandang, ti Siliasih, ti Karanganyar, ti Pabedilan, ti Kalibuntu, jemaah ibu-ibu na luar biasa. Masya Allah. Ya kitu oge
ke aparat pemerintahan desa, Bapak BPD, keluarga besar BPD, hadir sadaya alhamdulillah. Simkuring mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Sareng Simkuring atas nama ketua panitia penyelenggara tetiasa ngabales karena kesayangan para sepuh sadaya. Mung tiasa ngadoakeun jazakumullah asal jaza. Mudah-mudahan segala kasayan para sepuh sadaya kenging babalas di Allah Subhanahu wa taala. Sareng dina kesempatan anu berbahagia ieu simkuring oge badhe nuhunkeun hapunten nu sageung-ageungna ka para jemaah bobilih dina pitempateunana kirang mernah. Dina hidangan jamuan da teu aya, dina sagala rupina mungkin hawana panas hareudang dan lain sebagainya. Panitia teu nyiapkeun kipas, hapunten anu sageung-ageungna terutami ka Bapak Kiai, Bapak Kubu, Bapak BPD anu tempat calikna digusar geser jika kontrakan, hapunten, hapunten. Kena gusaran hapunten. Masyaallah. Sareng terutami Simkuring badhe ngucapkeun hatur nuhun ka sadaya panitia penyelenggara acara sedekah bumi ieu anu parantos bekerja keras kangge mensukseskan acara ieu baik ti Irmasna maupun ti Karang Tarunana maupun ti lembaga pemerintahan desana maupun ti warga kasungka sadayana. Simkuring mengucapkan banyak-banyak terima kasih alhamdulillah katingali kakompakanana kaguyubanana warga kasungka. Alhamdulillah pamudah-mudahan naon anu parantos dipasihkeun ku jemaah sadayana tiasa bernilai sodakoh anu bakal kasampeur pahalana jaga di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Panginten ti Simkuring moal seueur sahur da Ibu Ustazah alhamdulillah parantos aya di kasungka nuju istirahat janten ayeuna ngantosan acara sambutan-sambutan salajengna bade langsung Ibu Ustazah naik ka panggung. Panginten sakitu ti Simkuring hatur nuhun perhatosanana billahi taufik wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.